Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin habibina wa qudwatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Ma ba'du. Karsana para jamaah sadayana anu dipihormat, pamugi sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Atuh wabil khusus ka karsana ketua DKM sareng para jamaah Masjid An-Nur. Oge ka karsana Hadratul Mukarram Kiai Al Ustad Fadil ya. Tak kenal maka kenalan ya. Waktosna mung sajam para jamaah angga sasarangan orang lurus ke niatnya karena Allah. Namawi penting ngadangdanan keikhlasan itu. Ya, saur Nabi banyak amal yang kelihatannya amal dunia tapi sorot min a'malil akhirah bihusnin niat. Jadi amal akhirat karena bagusnya niat. Sebaliknya banyak amal kelihatannya amal akhirat tapi sorot min a'malid dunya bisu'in niat. Si horeng dengan jadi amal dunia bunggul teka candak maut, teka candak ke akhirat ku gorengna niat. Nuawi penting luruskeun niat. Hatur nuhun karsana Ustaz Fadil Abdurrahman anu tos ngadugikeun materina pangaosanana insyaallah janten ilmu anu manfaat. Ayeuna lebet kana ieu mah orang ngobrol we sanes ngaos nya ngobrol insyaallah aya patalina sareng urusan akidah, urusan keumatan. Mumpung masih haneut keneh ya teh tanggal 8 ya jadi nembe 8 dinten momentum 30 September itu mengingatkan bangsa ini, para ulama, para santri khususnya akan bagaimana kebiadaban PKI ya, keganasan PKI. Dan kalau melihat indikasi kebangkitan PKI saat ini tuh amat sangat kasat mata. Jelas banget itu. Pak Jenderal Gatot Nurmantio mengatakan kalau ada orang yang bilang ancaman PKI itu isapan jempol, maka dialah PKI-nya gitu. Kalau ada yang mengatakan bahwa sekarang ini PKI sudah tidak ada, beliau katakan dialah PKI-nya. Nah, para jamaah sadayana nu sami dipihormat. Bicara tentang PKI itu bicara tentang akidah. Bukan semata-mata bicara tentang politik. Tapi sekali deui itu adalah tentang akidah. Makanya malam ini waktu yang 1 jam ini insyaallah bade digebregeun gitu bae. Nah, digebregeun ya bahasana teh. Di gaspol gitu ya. Pembahasannya mudah-mudahan tuntas. Ya, mendekati tuntas lah. Apa itu ideologi? Ideologi adalah pemikiran menyeluruh tentang 3 hal. Alam semesta, terus manusia, dan kehidupan.
secara mendalam yang kemudian melahirkan aturan. Itulah yang disebut ideologi. Jadi pemikiran menyeluruh seputar alam semesta, manusia, dan kehidupan. Dari 3 komponen itu kemudian melahirkan aturan hidup. Itulah ideologi. Bahasa Arabnya adalah al-mabda. Ada 3 ternyata. Ada al-mabda al-islami, ada ideologi Islam, ada al-mabda ar-ra'sumali, ideologi atau mabda kapitalis. Ayadinu katilu al-mabda asyuyu'i, ideologi sosialis komunis. Tos, nah orang bedakan tilu-tiluna ya. Pertama, jadi kenapa disebut ideologi? Karena dia melahirkan aturan hidup. Karena teh kemana-mana ngarembetnya teh. Karena urusan individu, karena urusan rumah tangga, karena urusan bermasyarakat, karena urusan muamalah, karena urusan ekonomi, karena urusan politik, karena urusan bernegara, termasuk interaksi antar negara. Ieu teh terlepas diwarnaan kutilu ideologi. Nah, penting dibahas perbedaan tilu ideologi iya supaya ulah sampai kejadian para jamaah aya muslim merasa kapitalis atau aya muslim merasa komunis. Ya. Itu engke aya geura orang tingali contohna ya. Jadi hari keur di masjid maka tingali Islamna ada sholat. Tapi hari keur nyangan duit katingali komunisna. Da sagala didahar, sagala dicandak. Itu hari keur puasa mah Ramadan menilekoh teh gitu. Garing nyiduh wae. Naon Kang nyiduh wae? Puasa aing cenah gitu. Nya. Tapi dina pergaulan gayana gaya kapitalis. Da geus taraweh teh bobogohan sia eta teh. Nah gitu. Kan cenah ieu mah bobogohan ge tos taraweh pacaran syar'i cenah gitu. Nah eta teh ngaranna teh muslim rasa engkana teh kadituna teh ngembet. Muslim rasa Yahudi, Muslim rasa Nasrani. Itu siga bebeging sawah teu puguh eta nu kitu. Nah, itu para jamaah. Nah, ideologi, perbedaan tilu ideologi di dunia, aya Islam, aya kapitalis, aya sosialis, komunis. Pertama, perhatikan perbedaannya tentang sumber hukum. Islam itu sumber hukumnya adalah berupa wahyu Allah yang diturunkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quran jeung hadis. Eta sumber hukumna. Nu kadua kapitalisme ya. Sumber hukumna akal manusia. Akal manusia teh Pak sifatna naon? Lemah jeung terbatas. Itu. Jadi rek halal haramna teh kumaha cek akal cek manehna. Alus jeung gorengna teh lain kumaha cek Allah cek Nabi, kumaha aing we gitu. Da makena akal. Teh eta kapitalis. Sigana mah di Subang ge pabalatak nu siga kieu teh. Ya sarua jeung di Cikampek. Pelebah di asong-asongkeun hukum teh, hukum Islam. Gandeng lah mamawa hukum Islam. Ka pasar mamawa Islam, hese aing teu bisa nipu cenah kitu Pak. Pejabat ge ngomongna kitu aing teu bisa korupsi. Lamun ka kantor mamawa naon? Islam. Urusan hirup mah geus make akal we kitu. Dua. Terus sosialis komunis
Naon sumber hukumna sami, akal manusia. Sama, sifat akal manusia itu lemah dan terbatas. Sedangkan wahyu itu kuat dan sempurna. Karena dari Allah yang maha kuat, dari Allah yang maha sempurna. Disitulah keharusan kita untuk bersyukur kepada Allah telah dijadikan muslim. Ya. Salah milih hukum, salah milih babaturan cilaka, nyata. Salah milih pemajikan rajet, salah milih salaki sangsara, salah milih guru sesat, salah milih pemimpin karasa kuing oge ayeuna. Ieu teu sok angot dieu salah milih hukum coba. Nu bener mah hukum teh ti Allah. Ieu mah coba tina akal. Seolah-olah manusia teh leuwih pintar tibatan Allah. Mata saya lamun ngaji sok ceplak wae. Jelema anu nolak hukum Allah itu bangor jeung bedegongna ngelehkeun iblis. Da iblis mah goreng patutna teh sakitu embung hormat ka Nabi Adam. Ari ka Gusti Allah mah tetep ngaku Gusti Allah teh pangeran, maha suci. Makanya waktu diusir di surga oge si iblis teh ngomongna naon? Wa izzatika wa jalalik, demi keagungan dan kegagahanmu wahai Allah, gitu. La ughwiyannahum ajmain, saya bersumpah akan menghancurkan seluruh anak Adam. Kabeh rek dicilakakeun ku aing, cek iblis teh kitu. Bahasana naon? Wa izzatik wa jalalik, demi kegagahan, demi kemuliaan dan kegagahanmu wahai Allah. Terus eta sumber hukum. Nu kadua perbedaanana dasar akidah ya. Nu tadi teh pemikiran menyeluruh tentang alam, manusia dan kehidupan ini. Ari Islam mah dasarna make la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu. Kita disebut asal ti Allah, rek balik ke Allah. Di dunia tugasna nyembah Allah, make tuntunan nu diajarkeun ka Rasulullah klub. Eta akidah. Jadi teu bisa leupas ta Pak dina hirup teh. Teu aya tujuan sejen kecuali nyembah Allah berdasarkan tuntunan nu diajarkeun ka Rasulullah. Jadi rek dina urusan naon wae ge eta we patokanna teh. Ibadah ka Allah make cara Rasulullah. Ibadah ka Allah make cara Rasulullah. Dasar akidahna kitu. Ari kapitalis kumaha dasar akidahna dina kahirupan? Sekuler. Naon sekuler teh? Fasluddin anil hayat. Ngaku boga agama mah. Ngan agama teh di kandangan siga manuk piit. Cek Kristen cukup di gereja. Di luar gereja mah teu mamawa agama. Cek jelma Islam nu rasa kapitalis ya banyak. Islam teh aya teh di masjid jeung di musola. Di luar masjid jeung musola mah eueuh Islam. Gitu. Matak ayeuna teh Pak upami ningali syariat Islam di tengah-tengah masyarakat Islam ayeuna leungit ngan katingali teh hiji keur akekah meureun, dua keur disunatan, tilu kawin, opat paeh tah make syariat Islam. Luar teh eta mah teu make. Da sekuler teh fasluddin anil hayat.
Naon bahayana jelema Islam anu ideologina kapitalis? Apakah jadi imana diterima Islamna? Henteu. Kagok rek Islam sakalian, rek kafir sakalian ulah ngagokan saya teh gitu. Da ku kituna ge teu jadi jelema Islam, jelema sekuler teh henteu. Alam tara ilal ladzina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Tidakkah engkau memperhatikan wahai Rasulullah, mereka menyangka iman ke Quran, coba cek Allah, dan iman kepada kitab suci sebelum Quran. Nyangka iman. Sanu disebut nyangka iman teh cek Allah, yuriduna ayyatahakamu ila tagut. Ongkoh ngakuna iman, tapi lamun aya masalah lumpat karena hukum togut. Gitu. Wa qad umiru ayyakfuru bih. Padahal maranehna teh geus dititah ku Allah. Togut mah kudu kafir urang teh. Togut lain sogut kade. Apanya? Jadi togut itu definisi para mufassir gitu para jamaah. Aya opat. Sahir, kahin, gitu ya, tukang sihir, dukun, perdukunan, terus qanun wadiyah, undang-undang buatan manusia, wad'ul bashar lil bashar, aturan hirup nu dijieun ku manusia dipraktek, diwajibkeun ka manusia. Eta teh ngaranna naon? Togut. Tah jelema nu kapitalis teh eta teh kitu Pak. Iman teh iman rarasaan. Cek Allah lagi za'am. Kumaha coba Pak? Lamun para jamaah rarasaan orang di imah teh boga pamajikan gulis pisan. Rarasaan tapi pas ka imah ternyata masih jomblo. Emang teu ngenes. Ya. Gitu Pak jamaah. Asup ka restoran meni gagah teh gitu. Da rarasaan teh boga duit. Makan Pak, ya sama apa? Sama ini. Darah rasaan boga duitnya tuh. Begitu tos para jamaah ditagih ngodok kantong teu boga duit coba. Emang teu nyeri? Ya, gitu para jamaah kartos. Nah, jadi kapitalis teh kafir keneh dan nolak karena syariat Allah. Nu katilu dasar akidah komunis itu adalah materialisme. Apa? Keyakinan bahwa materi sebagai sumber segala sesuatu. Ya. Konsekuensinya apa? Jadi ateis, menafikan keberadaan Tuhan. Komunis itu terpercaya ya Allah. Karena terpercaya ya Allah, maka terpercaya ya agama. Terpercaya ayat agama otomatis terpercaya ayat akhirat. Makanya si emak pernah ngomong kan di YouTube pidato bahwa umat Islam itu disebut sebagai para penganut ideologi tertutup. Mereka cerita tentang kehidupan setelah mati kayak udah ngalamin aja cina gitu. Si emak ngomong gitu. Ya. Itulah akidah. Itulah komunis. Jadi lah menyeritakan surga, neraka, hisab, mizan, sirot, itu dianggap itu dongeng. Dia nggak peduli bahwa itu diterangkan di dalam ayat, itu dijelaskan di dalam hadis. Enggak, karena apa? Enggak kasat mata, enggak terindra, itu non materi gitu. PKI kan gitu mah. Nah terus eta salajengna para jamaah kesesuaian dengan fitrah. Orang teh manusia gaduh fitrah. Cek Nabi kullu maulud yuladu alal fitrah. Setiap manusia teh dilahirkan mawa fitrah. Fitrahna teh naon eta? Fitrah condong ke Islam. Fitrah condong nyembah Allah. Fitrah condong untuk mencari agama, dan agama tidak lain adalah Islam. Bagaimana kesesuaian dengan fitrah? Islam sesuai para jamaah
cocok. Islam menetapkan manusia itu lemah. Oleh sebab itu, segala aturan apapun harus berasal dari Allah Subhanahu wa taala yang maha gagah dan sempurna. Itu Islam. Cocok jeung fitrah. Orang lemah, bersandarlah kepada yang kuat, gitu. Lamun rek nginjem duit para jamaah, ulah ka jelema nu gede hutang. Eta sarua ngajenggut sirah jelema gundul. Nya teu. Kita ini lemah, maka jangan bersandar kepada makhluk. Sama rendah-rendahkan lemah. Satu. Yang kedua, kesesuaian jeung fitrah. Kapitalis bagaimana? Tadi mengakui ada Tuhan, mengakui punya agama, tapi dalam hidup gak mau aturan Tuhan, gak mau pakai aturan agama. Bagaimana? Sesuaikah itu dengan fitrah? Jawabannya tidak sesuai. Sebab di satu sisi mengakui keberadaan Tuhan, tapi di sisi lain manusialah yang dianggap layak untuk menetapkan aturan hidup. Tayetnya nu dianut di Indonesia ayeuna teh, Pak. Indonesia teh disaprak merdeka cenah. Can pernah setengah poe oge make syariat Islam, can pernah. Naon hukum nu dipake? Togut. Saparona KUHP jieunan Belanda asli tah. Teu deukeun move on ka Belanda teh. Fisik nama geus mangkat, tapi hukum nama dinepi ka ayeuna di pengadilan dikekeuweuk. Tidak move on. Kurang kumaha Belanda teh penjahat, penjajah 350 tahun, maehan bangsa orang luar biasa, teu kaitung. Geus kitu agama naon? Kafir. Eta teh cek urang nama teroris meureunnya, da memang abdi ge apal, Pak. Terorisme, isu terorisme itu dibuat Amerika tidak untuk agama selain Islam. Sing percaya. Itu disebut, Pak. Ngajajah sakit tulilana teh sugan agama manehna disebut teroris teh. Jelema Islam ayeuna karak nyebut Allahu Akbar, nyebutkan tagut ge disebut kade, ya bibit radikal, calon teroris cenah ya gedeung di. Sieun teh Pak, lamun urang nyebut benar, nyebut la ilaha illallah, nyebut inna dina indallahil Islam, ku batur tersebut nu kitu teh disebut radikal. Sieun teh? Nya teu ngajawab sieun nya. Disebut teroris sieun teh? Jangan. Ya, gitu para jamaah. Saya selalu terbuka kalau dengan saya mengatakan kejujuran sesuai fakta dalil Quran dan Sunnah. Bicara tentang data, bicara tentang fakta, bahwa sesungguhnya saya dakwah harus mengatakan hak adalah hak, batil adalah batil, dan itu semua karena dorongan akidah plus karena kasih sayang kepada umat saya harus jujur. Jika karena itu saya harus dikasih merek teroris, maka saya akan buka dada saya adalah teroris sejati. Gitu. Lain malah punten cenah aduh abdi nya bilih kasinggung atau hapunten cenah anjing mah abdi bade nyebat we cenah agama mah sadayana ge leres are kitu. Da teroris nu sabenerna mah tuh Yahudi. Amerika ngancurkeun Irak agamana naon da teu disebut atuh. Leres teu? Masyaallah. OPM, lumayan polisi, maehan tentara, maehan warga sipil, maehan petugas kesehatan, geus teu kaitung, teu disebut ormas teroris. KKB disebut lagi, kelompok kriminal bersenjata. Ari FPI disebut teroris. Hartos para jamaah, saya bukan orang FPI, tapi demi Allah, saya satu tubuh dengan siapapun orang yang bersyahadat. Saya nggak mau disekat. Bahwa mungkin berbeda dalam ormas, ya itu fakta, tetapi akidah kita sama. Karena akidah kita sama, saya akan bela siapapun saudara saya. Gitu. Takbir. Kalau takbir gitu, kuung manehna teh Pak. Itu balik deh insyaallah. Ya, terus tentang kesesuaian dengan fitrah manusia, kumari PKI, komunis tidak sesuai. Kenapa? Sebab tidak meyakini adanya pencipta. Coba bayangkan,
dianggap ya alam teh terjadi karena faktor interaksi materi. Gesekan indung jeung bapak urang jadi urang teu hideungna teh tah ari kitu ieu jadi sorangan da aya nu nyieun nya tah si otak komunisme teu kahartieun kabeh materi cenah tidak ada Tuhan, makanya teu sesuai jeung fitrah manusia. Sakitu langit ngajenggleng gede teh aya tihangan, beredar matahari, beredar bulan, bintang-bintang, ada angin, ada laut. Tidak membuat orang komunis itu menyadari ini semua tidak terjadi secara spontanitas. Ini semua terjadi karena ada yang menciptakan. Bukan cuma ada yang menciptakan, ada yang mengendalikan. Komunisme teu kahartieun, Pak. Tentang konsep rezeki bae. Jelma Islam yakin, Pak, lamun rezeki teu diatur ku Gusti Allah, tukang cewet moal hirup. Tukang bilik moal hirup. Cik pikiran, sabar halila melak awi. Sabar halila nyisikan awi. Sabar halila maikeun awi. Sabar halila nganyam awi jadi bilik. Sabar halila ngiderkeun eta bilik laku. Malah di Cikampek mah pernah aya banyol tukang bilik teu laku terus maksa rek ngasong di bus coba. Kumaha tukang bilik ngasong di bus? Coba. Lamun rezeki lain Allah nu ngatur, tukang bilik moal hirup, moal kebagian rezeki, kapiheulaan ku batur. Tukang coet ge sarua. Tapi na geuning tukang emas hirup dahar, tukang coet hirup dahar, tukang bilik oge hirup dahar. Kusa babae nu ngatur rezeki teh? Saha nu ngaturna? Allah taala. Komunisme teu percayaeun kitu teh. Matak teu sesuai jeung fitrah. Kang singkatkeun setengah 10. Terus berikutnya para jamaah, baik. Apa tujuan tertinggi atau tolak ukur kebahagiaan manusia menurut Islam, menurut kapitalis, menurut komunis? Menurut Islam, tujuan tertinggi dalam hidup ini sekaligus tolak ukur kebahagiaan manusia itu adalah nailu ridallah, mendapatkan ridha Allah. Punten para jamaah, kunaon ridha Allah nu jadi patokanana? Sabab jelema lamun geus meunang ridha Allah, surga ge dibikeun ku Allah. Neraka nu sakitu ganasna ge ditutup ku Allah, rapet. Harus para jamaah, mata dibalik semua ibadah kita selalu niatkan. Kenapa ibadah? Kenapa ngaji? Kenapa sholat? Kenapa puasa? Kenapa zakat segala macam? Kenapa dakwah segala macam? Ridha Allah. Tong jangan ridho jelema capek. Kitu kieu disebut salahnya tuh. Bahkan anu nemen mah kurang bener disebut salah. Lu salah disebut bener. Hese patokanana. Matak ulah neangan ridho manusia. Dina kitab nah tadi disebut nanti goyatun la tudrok. Jadi sesuatu yang tidak akan berujung. Lamun orang neangan ridho manusia mah teu puguh. Baik. Jadi tujuan tertinggi dalam hidup, tolak ukur kebahagiaan dan kesuksesan manusia dalam Islam adalah menggapai ridha Allah. Ngan kumaha carana jelema menang ridha Allah? Takwa. Laksanakeun parentah, tinggalkeun larangan. Contoh Kanjeng Nabi, ulah nyieun cara sorangan. Gitu para jamaah. Nu kadua, bagaimana menurut penganut ideologi kapitalis? Tujuan tertinggi dalam hidup adalah kepuasan materi, jasad. Materi ya Pak. Cek bahasa Mandarin mah beteung seubeuh duit weuteuh imah pageuh pamajikan reuneuh. Kan itu materi hungkul. Beteung nu penting mah hate mah keur naon kitu. Neangan duit nu penting mah, neangan ilmu mah teu penting kitu tah si kapitalisme. Neangan duit mah dumuk cenah bisa kabeuli anu, neangan ilmu mah bisa kabeuli naon cenah kitu.
Si kapitalis eta. Duit orang tani mun hese capek saton kudu dikaluarkeun sakintal ngeunah wae cenah kitu. Aing nu capena cenah batur nu ngarasakeunana. Dianggapna teh kitu. Jadi sedekah teh rugi. Zakat teh teu logis gitu. Puguh di teangan ya mah dikaluar-luarkeun tah si kapitalis. Matak lamun aya jelema teh zakat ya, tangarana muslim rasa kapitalis. Moal masuk ke surga moal, da teu meunang ridho Allah. Kepuasan jasad. Padahal cek Nabi, innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum. Allah teu ningali kana rupa jeung dedeg maneh, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Nu ditingali ku Allah, nu dinilai ku Allah teh hate jeung amal. Tah keur kapitalisme teu asup. Hate teu katingali dan lain fisik. Terus naon amal ge teu ngaruh cenah. Amal soleh teu matak jadi imah cenah kitu Pak. Aduh ya Allah ya Allah. Tah eta kapitalis, kumari komunis. Kebahagiaannya, standarnya, tolak ukurnya sama mirip. Ketika sudah terpenuhi kebutuhan-kebutuhan fisik jasmani, karena itu materi. Jelas para jamaah? Saterasna merambah ya ke dasar perekonomian. Dasar perekonomian menurut Islam, menurut kapitalisme dan komunisme apa bedanya? Satu, menurut Islam, setiap orang bebas menjalankan aktivitas ekonomi dengan membatasi sebab kepemilikan. Maksudnya sebab kepemilikan teh ya nu dihalalkeun wungkul, dagang ke, tani ke, buruh gitu. Dibatasi korupsi, maling, jinah, riba, ngarenten, naon deui? Nya segala muamalah nu bertentangan dengan Islam enggak boleh. Selagi itu dibolehkan ku syariat bebas. Tapi ketika dilarang oleh syariat jangan gitu. Cara memilikinya teh gitu. Nah, adapun jumlah kekayaan yang boleh dimiliki menurut Islam itu tidak dibatasi. Tidak dibatasi. Selama memang aturan Islam berikutnya itu dilaksanakan. Cara anak kudu nu halal, ngaluarkeun ge kudu tepat, kartos. Terus andai kata juragan tanah di Islam aya Pak, gaduh tanah ulah sampai nganggur 3 tahun. Mun nganggur 3 tahun, ketika nanti dalam sistem pemerintahan Islam itu diambil ke negara. Diberikan kepada siapa? Warga negara yang tidak punya tanah. Itulah Islam. Itu para jamaah ya. Satrasna dasar perekonomian menurut kapitalisme. Nah, tadi Pak kapitalisme teh ngaku boga agama tapi embung make aturan agama. Ekonomi berada di tangan para pemilik modal. Setiap orang bebas menempuh cara apa saja. Termasuk menang jinah, menang naon ge dimenangkeun. Makanya para jamaah rahimakumullah, dulu ketika hotel apa di Jakarta tuh Alexis, oh, lantai 17, hafal eta. Tempat para pelacur bertarif 1 jamnya ratusan juta. Ditutup ke gubernur, tutup surat keputusan gubernur. Kenapa harus ditutup padahal tidak meresahkan? Di samping itu ada pajak dari Alexis per tahun 30 miliar. Cek di Google ada beritanya. Eta duit 30 miliar setahun Pak. Yang ngajinah saputing ratusan juta. Dalam dunia kapitalis, penganut ideologi kapitalis gak masalah. Kenapa? Suka sama suka. Bukan pemerkosaan. Gitu. Termasuk riba, renten di dalamnya. Buat kapitalis, no problem.
Suka sama suka, nu ieu butuh datang, nu ieu nginjeman duit, injemkeun 1 juta, bayar 1.300.000. Telat denda. Itu. Dalam Islam kan nggak boleh. Nah, itu bedanya para jamaah rahimakumullah. Selanjutnya, menurut sosialisme komunis ya, ekonomi di tangan negara. Tidak ada sebab kepemilikan, bebas artinya. Semua orang boleh mencari kekayaan dengan cara apa saja. Namun jumlah kekayaan yang boleh dimiliki dibatasi oleh negara. Beda jeung Islam. Baik. Nah, satrasna standar perilaku. Standar perilaku. Menurut Islam, standar perilaku adalah hukum syariah yang bersumber dari wahyu. Jadi hirup teh kumaha cek wahyu. Mun meunang kop laksanakeun, mun henteu entong. Tahan. Bagaimana standar perilaku menurut kapitalisme adalah kemaslahatan yang bersifat relatif dan kondisional, asas manfaat. Kamari meunang ayeuna ulah. Kamari ulah ayeuna meunang. Bisa kitu tah, Pak. Di Islam enggak ada kayak begitu. Terus standar perilaku dalam komunis apa? Ditentukan oleh negara yang didasarkan pada tolak ukur materi. Terakhir. Oke. Kewenangan membuat hukum. Di dalam Islam, Allah Subhanahu wa taala lah satu-satunya yang punya kuasa dan hak untuk membuat hukum. Manusia sekadar memahami dan menerapkannya, tidak boleh menambah, mengurangi, atau merevisi, memodifikasi siga Vespa, copot lepas, copot pasang gitu. Tidak, utuh. Itu dalam Islam. Dan itu yang menjadi tuntutan 2 kalimat syahadat para jemaah. Di dalam syarat syahadat anu 7 teh geuning, itu selain al-ilmu, berikutnya ada al-qabul wal inqiyad. Orang Islam itu ketika syahadat, kalau syahadatnya mau jadi, itu harus al-qabul, menerima, wal inqiyad, dan pasrah. Teu meunang rewel. Ya tibang hirup diciptakan ke Allah, direjekian ke Allah, segala rupa diberi ke Allah, diatur ke Allah, nolak coba. Paham? Itu. Di mana-mana oge para jamaah lamun hayang alus, maka cara pengaturanna kembalikan kepada yang buat. Abdi gaduh handphone, merek nama mau disebut. Kan aya buku manualnya, buku perawatannya ya, TV aya, kipas aya, mobil aya, motor aya kan. Eta cara ngagunakeun perawatanan apa? Ulah kumaha urang, ngarasa urang nu meuli, ulah. Ieu mobil kudu geus dumuk-dumuk bahan bakarna teh solar. Diganti ku cai sumur. Macek urang mah cenah kitu, Pak. Boro-boro tina solar ka sumur, sama-sama BBM Pak, kuduna solar diganti bensin premium diganti ku solar, rusak eta. Dete sesuai jeung buku panduan. Buku panduan itu diterbitkan sama pabriknya. Nah, ini manusia diciptakan oleh Allah. Langit bumi dan seisinya diciptakan oleh Allah. Kitab perawatannya adalah Al-Qur'an. Rasul mekanik sempurnanya, sampai tidak ada satu huruf pun dari Al-Quran kecuali sudah jelas dipraktekkan oleh Rasul, kecuali semua sudah jelas diterangkan oleh Rasul. Maka itu manusia yang harus terima. Ya, rusakna alam ya, ini namanya rusakna alam, rusaknya moralitas, rusaknya akidah, pamusyrikan di mana-mana, kemurtadan di mana-mana,
kemungkaran, kemaksiatan seakan-akan menjadi legal terjadi di mana-mana. Itu penyebabnya satu. Kenapa? Walaupun mereka ngaku punya agama Islam namanya, tapi mereka menolak syariat Islam. Lebih dari itu, sekedar menolak, bahkan mereka hari ini sudah berani lancang untuk mengatakan syariat Islam tidak kompatibel dengan Indonesia. Tidak sesuai dengan zaman, tidak sesuai dengan kearifan lokal. Itu ngomong. Jelma-jelma bergelar. Islam sudah dituduh, Pak. Kalau Islam diterapkan di Indonesia, katanya Indonesia bakal kacau. Artinya apa? Dia bilang Allah itu tidak cocok jadi Tuhan di Indonesia. Kalau orang berani mengatakan jika syariat Islam diterapkan di Indonesia maka Indonesia akan kacau, maka kesimpulan yang pasti adalah satu, dia kurang piknik. Apa maksud kurang piknik? Saya katakan Indonesia hari ini tuh kacau para jamaah. Justru kekacauannya gara-gara tidak menerapkan syariat Islam. Justru karena Indonesia ini sekuler. Coba pakai syariat Islam, mustahil yang namanya Timur Timur lepas. Mustahil Freeport bisa bertengger puluhan tahun. Mustahil di Kepulauan Natuna itu ada pangkalan militer Cina hari ini. Karena di dalam Islam jangankan melepas satu provinsi, melepas satu kepulauan kepada orang kafir, sejengkal tanah pun akan dijaga oleh tentara dengan taruhan mati syahid fisabilillah. Jadi orang yang mengatakan kalau Indonesia pakai syariat Islam Indonesia akan kacau, demi Allah jelma bodoh kurang piknik. Satu. Yang kedua apa? Dia telah menuduh Allah Subhanahu wa taala. Dia telah memfitnah Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang tidak cocok jadi Tuhan di Indonesia. Dan kalau dipaksakan Allah jadi Tuhan di Indonesia, maka Indonesia akan kacau. Artinya apa? Allah itu bukan Maha Muhaimin ya salam, tetapi Allah itu Maha Pengacau, saudara-saudara sekalian. Kalimat yang tidak pernah dikatakan oleh iblis sekalipun. Itulah orang-orang kapitalis, Pak. Ngaku boga Islam tapi mitnah syariat Islam. Disebut komunis mambungan dan masih kena ngaku boga agama. Lumayan cenah ketik-ketik oge. Ngomong nanti gitu, Pak. Oh, meni make hatur lumayan gitu. Di pilihan syariat Islam teh nu cocok dicandak, nu teu cocok dikantunkeun, emang keur parasmanan. Itulah karenanya ada ayat ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kafah wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Nah, para jamaah rahimakumullah, sakitu rupina nu kapihatur banyak sing percaya, Pak. Kebangkitan PKI, kebangkitan ideologi komunis demi Allah nyata hari ini. Yang bilang isapan jempol, yang bilang itu hoak, para jenderal sendiri yang masih punya hati mengatakan dia komunisnya. Indikasinya banyak. Tentang PKI kan bangkit itu indikasinya banyak banget. Nanti insya Allah kita jelaskan di sesi tanya jawab. Di akhir kalimat ini saya berpesan pada jamaah, rapatkan barisan. Ukhuwah Islamiyah tong sampai retak, tong sampai hancur. Karena salah satu strategi untuk bagaimana memuluskan berkembangnya ideologi komunis selain juga ideologi kapitalis, mereka menggunakan cara yang paling jitu dan ampuh. Apa itu? Belah bambu. Satu injak, satu angkat. Satu dikriminalisasi, yang satu dikasih jabatan komisaris. Yang satu didanai, yang satu dituduh teroris. Ciptakan merek Islam yang banyak. Ada Islam garis keras, ada Islam radikal, ada Islam moderat. Nanti juga muncul lagi. Baheula mah kan urang teh ngan tilu apalna teh. NU, Muhammadiyah, Persis, eta we nu diadu-adukeun teh. Ayeuna geus teu zaman, kurang laku. Maka dibuat istilah baru, Islam Nusantara, Islam radikal, Islam garis keras. Jangan percaya para jamaah, Islam itu satu.
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka dari ormas manapun, rapatkan barisan. Bahwa kita berbeda, iya, dalam perkara cabang. Kita tasamuh, kita toleran. Bagaimana Imam Syafi'i dengan Imam Malik, guru dan murid, berbeda dalam wilayah cabang. Tapi tidak pernah berbeda dalam urusan usul, akidah, halal haram, rukun iman, rukun Islam, itu harga mati. Jadi orang teh ulah sampai kieu Pak, ranah anu orang menang berbeda dianggap teu menang berbeda, anu teu menang berbeda dianggap menang beda. Hartos para jamaah. Jadi hatur nuhun sakitu nu kapihatur, sakali ini para jamaah bilih bahasana kirang mernah. Punten ieu bawaan ti orok siga kieu Pak nya nyanggakeun saya ya hatur nuhun. Nu penting muga-muga Allah ngaridoan sing jadi ilmu anu manfaat, sing jadi sebab duduluran umat Islam tambah kuat, sing jadi umat Islam pada melek. Ulah jarong jon we sare, ulah jarong jon we dagang, ulah jarong jon we pasya dina urusan cabang, sementara PKI geus aya di hareupeun urang. Takbir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.